Selamat datang di episode keempat. Selamat menyaksikan. Hai. Ayo. Eta mah pas. Pas pisan. Mun ditiup teh mual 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 gitu aja. Matanya. Ati kumaha damang? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sia meureun bayawakna. Sok, hayam amang warnana naon? Warna koneng. Lah. Oh, si hayam aing nya. Lain da abu-abu monyet. Nu balik. Bener. Awas ya ku aing lamun bener kanyahoan hayamna ku sia di alana. Disabet ku aing gagang bulu sia. Aing mah. Yeun sia. Awas ku aing kanyahoan. Alhamdulillah. Banget. Eh. Huh, sia mah cek aing ge sia mah barurangan. Geus ayeuna mah. Urang nyusun strategi we. Ngan memang nyusun strategi, urang hayang es. Nih, haus. Kuk. Buru berangkat. Deh, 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 antar deh. Hoream dong. Eh, Buru atuh, mun hararese di teu oge. Buru, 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 buru. Jak, weh, ka mana si Oyok teh? Neng Oyok. Ini kemana? Cibi. Teh kuliahnya. Heeh. Ela ge terus di pasar da. Terus? Emang orang nanya gitu bi? Ya lain namanya nyaho. Ulingan uh batur nanya. Kan nama si Ojak jeung si Aruna geus pindah. Ieu mantakna ulin teh tong sok jeung lalaki wae. Keur itu aya si Wati, tapi nama si Wati ge geus pindah. Jadi uh baturnya. Ibi oge sorangan. Emang ibi pernah aya baturna gitu? Boga. Soho. Ki omo. Anu sok rek balik. Itu balik. Sopan ka kolot teh, kolot begog. Dasar bibir entong. Kulintiran we. Oh gawe. Aya. Ih, gila. Huh? Hari bapak maneh ka mana? Bapak urang gawe di Jakarta, Jak. Mantapna urang dipu-HP-keun ka ibi ge. Terus maneh sakola kumaha eta? Eta pan Jak, urang geus moal dituluykeun sakola mah. Ih, lebar lur. Cek urang mah mending dituluykeun. Sok maneh coba hayang jadi naon maneh? Ya urang mah hayang jadi pilot sih, Jak. Tuh gerak. Makanya cita-cita luhur hayang jadi pilot, ari sakola hendep. Heuh nya. Tuluykeun dulu sakolana. Da urang teu boga bajuna, Jak. Meureun kudu meuli. Geus rul urang hariwang, ulah salampang. Baju mah keun bae urusan urang. Nu penting maneh ulah lalampahan. Terus sakolana jadi semangat. Balik, Jak. Ye, maneh mah pira kurang ngebohong. Sok. Baju rek dipangmeulikeun gitu. Ah, pokoknya mah urusan urang baju mah. Ah, nya geus atuh. Tapi kudu semangat sakolana kade. Semangat urang aja. Urang ge ayeuna lulus STM teh jadi nanaon. Komo di mana mun rek nepi ka SMP meureunnan. Heuh nya. Geus Cari sakola gitu mah heeh. Lah bohong, Jak. Maneh mah mentang-mentang urang can ka haji. Urang mah jujur, urang mah jelemana. Geus Tidak pernah berbohong. Geus teh urang ngomong atuh ka ibi urang da urang ge daftar mah geus, Jak. Tuh, komo geus daftar mah. Cuman urang nempo deui heuh, urang teu boga seragam. Ah, seragam mah tenang. Ah, bener sih aja. Bener. Woi, Naon? Maneh kamari nu nenggelan barudak di urang nya? Heeh, kunaon gitu? Urang teu ngeunah baturan urang di tenggelan. Hayu kunaon? Rek balas. Rek balas. Hayu sok. Hayu sok. Oh, barang Ya kumaha aing we? Awas ya ku aing isuk. Sok, Ku aing panggil bejakeun ka si Ono. Tar dia anjing di tengah kan jalamanya tuh. Goblok. Tapi heueuh si Oyok teh eueuh wae Rul. Heueuh nya eta, bawa ulaheun ulin, Jak. Ya, ayeuna mah urang ngalajo kaset yuk ah. Kaset. Kaset naon? Laju VCD, urang boga ieu kaset anyar. Kaset anyar. Heeh, di sini teh lalajuna. Film naon, Jak? Ah, pokoknya maneh bakal resep bakal deudeuieun. Kayaknya. Heeh. Ayo tuh, Ayo. Sintaina di mana? Ayo urang teh ka imahna ayo urang teh. Heeh, ayo. Kengkeongan teh lila cageurna aing ah. Ah, ripuh ngora-ngora kengkeongan. Naon kos kitu kengkeongan? Naon teh? Keong teu damang anjing. Ripuh. Aing mah euy. Dong, dong. Naon? Tadi aya budak anu neunggeul si Jispeng teh ah. Ke heula ieu teh mana esna? Kuku can nepi mah lesna ge. Yeay. Udah keburu papanggih jeung budak eta nu Di neunggeul si mana? Jispeng di ditu. Di ditu. Nya urang kabur dah itu mau barang. Yeay, kabur. Eh di mana? Nih itu dong. Ya ka babu ka urang. Oh nya. Heeh, urang sieun mah tah. Ya lah, jam teh. Eh, anjing ah. Bang jauh eh. Jam. Bang jauh. Sieun dong urang dong. Ayo, sieun kita. Ayo, ada mana aku sieun. Resep seru maneh mah. Kali deui. Jak. Ah, Mana mana? ngaruh cek oge panjang umurna. Si Tam. Eta, ih maneh mah hayam amang urang, Jak. Kunaon ya mamang maneh? Eh, eta hayam amang urang nu kamari di dahar ku maneh teh ya, jadi bakakak. Jadi bakakak. Emang kunaon hayam amang maneh? Kan leungit Jak 2 poe teu balik teh teh. Kuduna amang maneh nuhun ka urang. Nya heueuh. Ih. Nyatu urang dicarekan deui kapanggih ku maneh kan dilag-lag lain. Sok cuma mun teu kapanggih kalaparan, Hek bae. teu manfaat. Kapanggih ku urang dibakakak. Oh. Jadi manfaat gitu. Angger Jak dicarekan urang. Tapi nyahoeun teu ku urang didahar. Henteu. Nya enggeuskeun bae kitu mah. Ku urang dibejakeun Jak. Naon? Eta teh hayamna teh dilag-lag ku ieu naon? Kunaon? Bayawak. Heeh. Ari aan naon atuh? Bayawak. Heeh. Oh, ada bayawak Sareng. teh uncal. Ya, hai. Di mana kena VCD mah? Aya. Ngomongnya hayam. Kaset anyar. Iya bener. Lah raja. Lah anyar. Heeh. Nu kamari hari teh. Beda deui mah tulisan Neo. Oh. Ayo, ayo, ayo. Si Ayu tak apalin ayo. Lah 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 Jak. Kaset naon sih? Kaset naon? Jeung di saung heula. Meni jauh tuh dah lemburna teh. Jauh-jauh teuing tuh dah lemburna teh. Ternyata meni deket ya atuh. Cak! Wah, si Cecep ini. Nuju naon yuk di dieu? Ya itu mah. Gimana, Cep? Pas nganteran si bapak. Panas. Wah, ya kan geuning, Cep. Ayaan yuk. Mana teh meunang kieu teh pamali. Kudu dibeakeun naon ge. Pamali teh anjing meunang. Henteu deui acak deh yuk. Hayang lu? Moal atuh suara. Yang satu udah termaksa. Iya caina yuk. Heuh, si Cep nih. Bagai bisa. Sambelna dia lu. Seepkeun we yuk. Bisa nu ieu na, Cep. Cecep. Hah? Cecep. Bisa. Biasa ya. Bisaan sambel. Aduh, yuk tadi udah balik ke mana? Nanti balik ke barudak. Oh, Jakses? Heeh. Kasih kalong. Jauh sih. Panas tuh. Teu nepi-nepi tuh tadi oge. Mana ke mana, Cep? Bade uih yuk. Eh, uih wae, uih apa mana tuh? Uih, uih, jeung uih. Nah, terus nganteran si bapak itu teh. Ah, Baju uih. Cep. Ai Karang Taruna kumaha, Cep? Nah, eta mah jarang-jarang kan tos jempling namanya tak. Wati kan teu aya. Heeh sih. Karunya mana teh, Cep? Coba mana teh babaturan urang kurang ajakan kok. Wih. Mana tuh pernah sih maling samping ya sebenarnya. Can nyata ayeuna mah alhamdulillah jempling teh aya anu puak pauk. Udah puak-puaknya lain di dia ayeuna mah. Di mana? Di mana we? Oh, sakene. Henteu. Henteu tara puak-puak dosa aja. Eta sok kene. Viral kue ayeuna mah tuh. Mending mentalnya jika kieu. Aduh, resepnya. Kuncian heula atuh. Itu kudung tuh. Jelema sih bejaan. Ye, rame. Pamali teh. Henteu. Urang cuk nonton jeung bapak urang. Rikeun wae kitu. Bae. Piraku. Kemarin. Teh, gini embung teh. Kanap kadinya tah kan teh dina poho. Ye. Ya, mana? Gilanya. Gila. Cek. Oh iya. Aku baca. Ah, di tangan kena eta pas gitu wah mantep. Geuning kitu. Hah? Geuning kitu sih. Nah, Gede jak. Wah. Geuning di ais jak. Carekan mah. Wah. Mama. Teh nu maneh ka mana teh? Gugur gawe. Baik teh sok sore kan? Sore urang urang mah. Kayak jam 5. Ya makan lila. 2 jam ya teh. Guru euy. Anjir. Ih, jadi kitu sih. Wah. Nah, itu mana? Halus jak kasetnya bener jak. Neo tulisanna oge. Neo. Ih, di ais. Itu digubrageun. Jadi digubrageun nya. Tuh, ini tuh aneh. Lalajo we lalajo. Ya. Aing di ah. Tuh, tuh, tuh. Yuk kita hari ini kamar mandi. Tadi luar we. Iya. Tuh, tuh. Cecep ge di lemurnya tak. Kayak sasaha paling si Utep lamun pendak ge Bella. Nah, Bella tadi urang papanggi jeung Bella. Eh? Heeh. Alhamdulillah, untung teh amprok yok. Kunaon sih? Mau papanggi Bella? Nyarios wae, seur nyarios. Nah, nah, gampang. Beak tuh. Beak cep. Beak. Engke mana susuan yuk. Mana mau ulin gitu? Mau aja ke apa deh? Ulin sih. Remeh hungkul. Ulin-ulin tuh cep mana teh. Emang ngiluan teh Karang Taruna. Ulin seumuran mana mah, lain Karang Tarunaan. Dengung cep. Juga orangnya awaknya nya. Deh, aduh, aduh. Luas luas bisa aing. Saeutik deh ini ge. Bayun gitu jak. Ye, geus barakali ngomong. Anu mah icing budak peuting. Budak mah diedankeun. Maksudnya lo bener-bener neo ieu mah. Can ningali mana ya? Can. Wuh, iya. Galudenya dia. Ih, asli dong. Lain orang dia. Mana mah leutik. C. Jadi kita orang luar negeri nyejaknya. Nya puguh atuh. Barodas. Udah mah rancuk. Mana yang mancung? Naonna. Pasti apal dah. Heeh, kira batur ge apal. Kun payah nu kurang ka saya. Ya ulah tuh teh. Cak minjem urang bae tong cak. Bae, bae. Kayak Sok, aya gitu eta na. Boga gitu aja bisa di dia deh. Aduh, istri kurang beak. Bang, cecep ge lain toyong amang sareng ojak teh. Mun aya miniatur mungkin bantuan si bapak. Resep gitu ningalikeun aojak nu teh aramung sareng barudak oyok, lompatan, garuyang. Ari teh mah rame, ayeuna mah henteu. Anjing kalah tibra. Itu di rumah gitu. Cek, naon? Aing ki dewe ada kan? Ih, mana mah kan cai. Aing mana cai wae. Tadi gitu tuh di tong di luar. Ah, bisi. Ayo ibu mantan. Lemah ya. Letik-letik. Gila itu. Ringkiu. Atuh. Sana lihat-lihat eta. Teuing. Indung mana? Nah, indung urang mah jam 5. Biasa. Oh. Terus ki mungkin. Assalamualaikum heula gitu. Luas wae. Wah, digebuk, wah, digubra-gubra Bener ya. Parahnya betul mah nya. Bener. Ayo, astagfirullah. Nanaonan sia? Sia laju nanaon ye? Ah, sia laju nu teu sia mah ye. Aduh, sia ngadona rajo nu kararitu sia ku aing bejakeun sia ka indung sia sia. Sia. Baju mah ngarado kitu. Oh tuh. Awas ku aing bejakeun ka indung sia. Ka mana sia indung sia? Keur itu keur gawe kayak jam 5 Sok sia ku aing barejakeun keur ku aing. Sia. Baba, baba naik pisan. Assalamualaikum. Aman. Padahal mah udah dari ieu. Aing ke video anyar euy. Menang newa ti Mang Juki. Naon video nu kieu kelas paridan pauna ieu mah. Aing kena tipu anjing. Awas ku aing sia. Ku aing. Aing semangat naker borong. Bubulucun bubulucun bahasa satoan bubulucun. Entos heula nya. Pokona sampai jumpa di episode berikutnya.